khusus berkaitan sareng Ramadan. Mudah-mudahan persiapan iman, persiapan ilmu, persiapan fisik para siap lebet kana sasi Ramadan. Bapak Ibu sakumaha anu we diingatkeun. Sarasna kami ngajak Ramadan kantanan sadinten deui mah ngabahas ilmu moal cekap. Kadang-kadang ditingawikan. Mari kami ditingali ku Bapak Ibu dina sasi Sa'ban anu diwajibkeun ku Allah teh Pak sanes hiji dina Sa'ban teh kaping 2 Hijriah tahun 2 Hijriah kapungkur anu diwajibkeun teh sanes ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu aya zakat. Terus aya perang. Zakat, perang teh diwajibkeun ku Allah teh dina sasi Ramadan. Kapungkur. Iraha diwajibkeun teh dina sasi Sa'ban, diwajibkeun teh engke Ramadan kedah saum wajib sabulan teh dina sasi Sa'ban. Maka nalika lebat Ramadan tahun ka-2 Hijriah, Nabi sareng para sahabat saum Ramadan. Maka dasar para sahabat ngalaksanakeun eta iman. Be diulingatkeun bahasana mental. Eta teh iman. Ari iman naekna kunaon? Saur Nabi, ari iman teh naekna ku taat. Al iman yazidu bi ta'ah. Ari iman teh naekna ku taat. Jadi kedahna mah dina sasi Sa'ban teh beuki taat. Dan saur Nabi Pak riwayat Imam Ahmad katampi Usamah bin Zaid ari sasi Sa'ban teh dihartoskeun ku Nabi 3 nu kahiji dalika syahrul yaqulun nas. Dina sasi Sa'ban teh saur Nabi seueur jalmi anu lalai malas henteu ibadah. Maka lamun tadi diuningatkeun jalmi teh kalah henteu saranaon kalah mak barang dahar wae. Eta teh ku sabab memang sasi Sa'ban anu disuratkeun ku Nabi. Sa'ban teh bulan lalai mani males teh. Tahajud teu turun, saum komo, maca Quran can beres aseueur. Maka saur Nabi contoh abdi saur Nabi teh Nabi mah dina sasi Sa'ban seueur saum, salat wengina beuki mantep, teras ngaos Quran beuki sae, kadituna sedekahna beuki ningkat. Lebet Ramadan tos teu kagambarkeun ku urang mah. Jadi teu kagambarkeun teh Pak lebet Ramadan Nabi kaping 1 Ramadan pan salat wengina teh dugi ka tengah wengi Pak. Teras ibu dinten kadua dugi ka tengah wengi langkung. Dinten katilu makomo dugi ka saur. Jadi eta salat penting dugi ka kitu kunaon kitu Pak? Ternyata persiapanna sadaacan Ramadan. Da urang mah henteu persiapan tahajud teh kitu we. Maka lebat Ramadan urang mah teu tiasa salat dugi ka tengah wengi. Sok di bade dicubian di Al-Qur'an. Salat tarawih nu kurang tarawih. Nah padahal tarawih teh aya di nabinan Pak. Eta mah bahasa para ulama we tarawih teh. Da saur Nabi nama qiyam Ramadan. Maka di urang teh aya siam aya qiyam. Siam mah siang, wengi mah qiyam. Ngadeg salat wengi. Ternyata ibu bapak Nabi qiyam Ramadan teh luar biasa. Dinten kahiji teh saat itu ka masjid. Dinten kadua beuki seueur. Dinten katilu mah pinunggu dugi kaluar Madinah teh di Masjid Nabawi ngabludak dugi kaluar. Di urang pinunggu teh dinten kahiji kitu. Tangke beuki seret kitu. Di zaman Nabi mah beuki pinunggu. Eta lah dibalik di urang mah. Di zaman Nabi mah seueur tuang teh sare Sa'ban tapi lebaran.
Panjuran paduanana saban tua wae lebaran mah Nabi mah saban dugi ka Usama bin Zaid disebutkeun teh lam aroka antasumma syahron minasy-syuhuri ila min saban. Nabi nahan diseueur-seueur teuing saum dina saban teh naikkeun iman Nabi dina sasi saban ku seueur ibadah. Rasul istrina saur Siti Aisyah istak malasia bihi Nabi tepak sauna dina sasi saban sampurna seueur kacija sok pangetangkeun urang ari saum saban sabaraha kali kamari da ayeuna mah tos tunggung asal henteu da munggahana di tanggal hiji di urang sesi 1, sesi 2, sesi 3 tiap tua jadi munggahan padahal mah tuan Rajab ge aya. Ternyata Bapak Ibu persiapan iman mental teh putras ibadah. Mudah-mudahan ku Allah buktos upami Bapak Ibu kita harus parantos siap bulan Ramadan. Siap Bu? Iman siap. Teu gili urang teh upami iman teu siap Pak lebat Ramadan teh engke hawa nafsu we nu digugu teh. Apa cenah Ramadan? Mun Ramadan mah ngan anda nu digugu hawa nafsu. Contoh Pak nalika salat urang da acan biasa maka nalika salat lamun aya ulangi teuing pan urang teh jadi ngagerutu hate teh. Padahal ieu teh Ramadan latihan teh tos 11 bulan salat leutik teh. Maka lamun 11 bulan latihan Pak majeng Ramadan atuh dugi ka tengah bumi ge kedahna mah kuateun. Ngan sabab urang latihan teh punten Pak upami tarawih di masjid sabaraha lami di dieu? Setengah jam. Upami salat tahajud di bumi sabaraha lami? Langkung cepat atau langkung lami? Tah kitu Pak. Lamun di bumi langkung lami, engke Ramadan di tagihan kami moal dikeun. Ngan di urang seseueurna Pak di bumi salat beuki teh. Rakaatna mah sami ngan waktuna beuki cepet. Kadahna mampu upami salat nganyalira masih gak Nabi Daud di tengah wengi dugi ka subuh salat tahajud teh. Pancen urang mah eta teh Nabi, ari urang teh contoh saha? Ayo wae eta Nabi, pan urang teh bade nonton Nabi. Maka Nabi dina sasi saban niatkeun iman. Kumaha cara niatkeun iman? Seueur ibadah. Kalebet pangaosan siga dieu ngaos Quran saumna enjing aya sakali deui pilih anu sok Daud mah ngan eta ge upami Daudna kamari rebo berarti terakhirna kumaha upami Salasa mah wae na ayeuna teh terakhir acan ari mah da pilih kumaha onam ke lebat Ramadan teh acan biasa bare salat Jumaah begitu mah ngaran ngajakeun mah saurna teu kenging mayunan saur Ramadan ku sadinten atanapi 2 dinten saum ngajakeun. Upami tos biasa mah henteu naon. Tos siap iman Bu? Gaskeun ya, teu kenging kasih kendor, gas simpel supados dugi lebaran. Sampai gimana bahas Ramadan lebaran deui Pak. Acan Ramadan oge. Kan pangramina ngabahas lebaran gitu. Tos eta iman. Anu kadua tah ieu Pak persiapan ilmu. Satu acan Ramadan teh aya ilmuna. Sapertos nembe diingatkeun cenah aya doa mah, aya doa mah ngan kantos pan di Priangan Timur kantosnya barang mungkin sa Indonesia aya doa khusus. Urang di Jawa luar Allahumma salim bil Ramadan wa salim Ramadan ali wa salimhum ini mutaqabbalan kantos eta teh ngapalkeun eta. Ari pas ditingali teu tiasa dianggo. Jadi we doana mah bebas kitu. Pana aya doana Allahumma naon?
urang teh masuk aya nu ngajakeun kedah ziarah mani kudu rek Ramadan wae jarah. Ari ziarah mah saur Nabi maka iraha wae naon tujuanna upami ziarah saur Nabi ngemut maot. Lamun sumping ka kuburan kalah kajadin teu eling kana maot, kalah emut kana maotna mending di bumi we. Ngan upami di bumi teu emut maot sumping ka kuburan jadi emut maot wilujeng. Ngan teu kedah dina waktu Saban atanapi engke dina lebaran. Atuh iraha we upami nuju futur. Urang kayak pasok ayat turun iman, maka suka harus naik dari iman sok ka kuburan. Tadi abdi Pak sapanya jalan ngalampungan anu eta taruhan dirinya teh. Jadi ngalampar taruhan. Sehingga nambah barang sareng dikubur. Ayo tresna didinya buat kamu. Tadi ilmu dugi ka saur Nabi mah enggak bade ziarah mah ngan ziarah teh dua kemut mawar kemut tahu. Upami ternyata angkat ziarah kalah kandilan ka Allah kalah musyrik. Dia punya kayak pawangna dia. Dikontrak ini. Foto itu. Kaca beres. Bayungan. Pilek. Ayo nama sirik dari protokol terus mani katingali tidak atuh diturunkan dijamin. Pak, tapi lumayan gajinya kan? Nah enak itu pikir kuat ya Allah. Bapak mas sabarang gaji bapak bisa pada eta jami eta pikir kuat ngumpul. Asal disebut bapak pikir oh tapi gajinya gede. Asal terang. Oh arti Pak punten cek batu baru ilmu pakai kopiah mirip kalau ibu punten ieu mah dibeken kopi dugi kaya remote sadar di padungan remote dia masuk kana TV gitu Bapak tapi dak itu memang anu kurang katingali ibu punten nah anu kitu teh istri bapak-bapak tuh waranya terus dikit warna istri anu jadi bawang kan dari kamu kubur istri mah tukang sihir ibu terus mau kan dinas rata palapa wamin sadrin nafasat titir hari nafasat naon hari nafasat istri tukang tenung istri tukang tenung istri tukang masak sanes matang. Mudah-mudahan Pak, kurang mau kami pada jarak biasa we maksanakan karya kakaitan secara khusus pedah kade majeng Ramadan. Salajengna Bapak Ibu berkaitan salamun ke dina waktosna aya naon sidang isbat. Panartos ilmu teh di eta tos kapenang bakal internet gitu ngan kami dina waktos nanti aya nu ningali bari disumpah samikna atau na abdi ningali maka bab berkaitan sareng kaping hiji iraha kumaha ulil amri jadi urang teh angkosan kene kumaha upami jemaah teh paling bumah
wala yanqus wala yazidu fi Ramadan aw fi kulliha dina Ramadan atau di luar Ramadan illa inda aswata rakaatan ajadi 11 rakaat. Terus dijelaskan warisan teh arba salas. Arba salas opat. Makanya kalau tidak mau kurang, insya Allah hari 11 nama atos ngaketan menyontok bacaan anak urang teh acan. Diteruskan hiji nabi teh upami ningali kana riwayat macana depan samanzil Pak. Samanzil teh dugi ka Al-Maidah Pak. Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa, terus An-Nisa tak. Jadi ketika An-Nisa Al-Maidah teh Al-Manzil. Jadi sakali sampun kan urang teh acan dianggap dina siang Ramadan pingawitan rakaat kan hiji deui kaberes rada repot eta. Ibu-ibu teu balasan di luar base pada istiqomah base. Entah jadi pada ramadan apa hadir itu. Muat istiqomah ya Allah terus beres kan tarawih ke endingna urang sahur. Alhamdulillah di rumah subuh aya keneh bala-bala. Tuh kan kasih istiqomah. Muat hadir. Kali itu Ibu ayah sahur dia maka bala-bala ayah keneh berarti punya aman. Abdi di tenawan milarian sholat itu ayah karena saya orang biasa sholat di mana jadi dinyatakan yang ayah babaturan kan jadi dinyatakan jadi tutup Bu gorengan ada tadi di rumah gorengan ayah sholat ayah jadi itu Mas Rabi ayah gorengan di dia tuh ternyata ayah sahur nanti Pak hari sahur dekat takdir sahur dihadirkan hari sahur maka ingat di sahur barokah hari sahur barokah maka orang ketan Bapak Ibu hari barokah tenawan ziyadatul khair akan nabi subutul khair tetapnya kebaikan akan nabi nambihan kesayangan maka sahur nabi nalika sahurna saari toge bakal nganterkeun di kamar. Jadi kadang-kadang saya bahasa di urang besok mamsi loba ngarap kuat ku barokah maka sahari itu kita maghrib maka sahur nabi walau kana juratan min manir walaupun syarat kot cari kaleukeut kemudian berapa sangkot kan satu sahur nabi mah juratan sangkot oke ini mah cobian kan urang sahur cai sah ngan eta nawan mereka teh hormat tilu hormat beula tilu beres hormat ge kai sarakot atau asar ayeuna sarakot naon pilih tos ke kabujeur ngan cai sarakot saluna ge sakitu ge bakal nganterkeun ka maghrib jadi teu aya bahasa sok si loba tahan alaf kuat sidik nu muatkeun mah sanes kanu Pak, tos dibahas
langkung sehari berhartos tabung opat langkung 10 ngawitan langkung 15 ngawitan sahur diurang sahurna jam 3 jam 2 kunaon masjid subuh tara pinuku kunaon barang deui sabab sahurna jam sabaraha jam 2 namun jam 2 tuang jam 3 teh tos diproses ari proses teh mantap dulu jadi tibra subuh kasianan kunaon sahur nabi kedah diakhirkeun pan nalika tuang beres teh langsung adan manyawe ulang deui gitu narang subuh teh kantun teras Pak sahur atos lebat saum dina saum teh nu ngabatalkeun saur para ulama ari saum teh imsak maka aya kalimat imsak di urang itu ka dibaca sari aya gini imsak mun dina ditulang aya imsak 10 menit setajan subuh ari imsak atos naon Pak nahannya ngan di urang ternyata maksana benten sanes nahan ngawartosan jadi maksa orang mah imsak teh ngabedaan 10 menit dari subuh ngan di urang imsak sapalingna Pak hartosna nahan da memang imsak nahan ngan maksana sanes nahan di urang mah ngawartosan atuh ngawartosan ulah imsak dari imsak nahan ari ngawit nahan tiraha tina subuh maka nalika beres subuh urang teh imsak ku ambil mukiro nahan tina nu ngabatalkeun ari nu ngabatalkeun naon ngaleureut tuang beras sabatun berhubungan badan Bu tina nu tilu 2 Pak berkaitan sareng bakam saur para ulama tina hadis-hadis Nabi Pak ternyata Ramadan rada salat budak leutik ge biasaeun ari nahan tuang dugi ka magrib mah nahan ngaleukeut dugi ka magrib mah barudak teh bisaeun maka saur para ulama hakikatna sakumaha hadis Nabi malam yada qaul zur wal amal bihi falaisa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu lamun jami saum tapi nyariosna awal wae gibah wae ngahina wae kotor wae kadituna mencaci mencela wae padahal judulna saum maka saur Nabi Allah moal maparin pahala entah sauran disebarkan itu mah saum apa teu aya nileuna naon nol ibu siap naon iya we hapadena iya kali saum nama ngan hari nyareoskeun batur siap teu nya teh cenah sok salah-salasa jual burit teh ngabuburit cenah daripada ngabuburit batur makalahkan yang dosa ngabuburit teh dosa mending siga urangnya cenah cicing di dieu tapi ngobrolkeun batur sabi wae idan teh cenah ieu mah ngareoskeun baturna ge kasayan awalna eta teh kasayan sok teh kadituna mah da toset teh mahna Pak ari maghrib lami keneh sok ngareoskeun naon aja nu TV urang nyerita ku TV ari ngareoskeun TV Pak bilih ibu hoyong gibah mah Bu dapil carioskeunana Firaun moal dosa nyanya Firaun meuni dikatakeun pisan nah eta mah moal dosa Pak bilih Firaun tos sehatkeun kana Haman nya si Haman teh jalma cerdas ngan aneh kacerdasan teh sanes kala ngabatuan Nabi Musa kala ngabatuan Firaun cekurang masih bener jeruk sok mesti bebas teras aya korun Pak bilih bade nyarioskeun pelit daripada nyarioskeun pelit aya ditatani kurang jadi dosa mending carioskeun saha korun si korun mah harta loba padahal tadi nanti pinter ngaji eta teh dulu Nabi Musa bisa maca kolet dugi ka sorana ge alus ternyata disebutna ge munafik tukang maca kitab Tore pinter kacida ngan maneh ngaminta hayang didoakeun hayang jadi jalma beunghar ka Nabi Musa didoakeun ku Nabi Musa jadi jalma beunghar padahal janjina bukil
lamun abdi beunghar bakal ngabantuan anjeun Musa nyariosna teh kitu ngantos beunghar mah ilang. Kan biasa beunghar teh kitu. Urang acan beunghar bapa nyariosna teh ieu mah dibangun ku abdi ieu teh. Ditakdirkeun beunghar, bapak emang kena nyarios iraha. Cenah eta henteu. Aya teh rekaman haruskeun rekaman. Luar biasa. Saeuta ternyata saur teh Pak ieu nu hese mah nonton TV ngilu ngambek. Mata mendingan urang nonton TV. Ibu ngambek ningali si ibu eta tah upami maca Quran aya ibu-ibu nih anu nganggoda Nabi Yusuf saha. Emut kene teh ibu-ibu anu nganggoda Nabi Yusuf keun namina mah aya dijebakkeun Zulaikha aya saha. Nu penting mah ibu-ibu eta bilih ibu kegeul ka istri tah mending carioskeun eta jadi terusan. Si eta mah aneh geulis-geulis tadi padahal boga salaki karena kudu sejen tah kitu. Sok pusing bebas we eta mah. Moal dos sama moal dados disebatkeun ku saha? Ku Allah. Ngan urang beda sejarahna teu terang. Jadi mah nu dicarioskeun teh saha? Urang nya. Mun contoh, yo aya dugur. Si eta mah kadudurna teh ya Allah mirnah wae. Padahal dudurna teh beunghar digereame manehna teh da miskin. Ngan ternyata eta digeream teh kalah kamalik cecep anjeunna malah kanuduh putrana zina. Padahal teh Abu Bakar Pak kasusna. Dina surat An-Nur ayat 22 Abu Bakar difitnah putrina Siti Aisyah berzina. Putrina Pak. Padahal Siti Aisyah teh batur Abu Bakar teh batur masihan wae ka jami eta. Namina teh Mistah. Ieu bapa Mistah teh Bu kacana ka saudara orang munafik Abdullah bin Ubay bin Salul. Saur anjeunna Siti Aisyah teh zina, ieu percaya. Padahal Pak manehna teh dikasihan wae ku Abu Bakar. Disantuni, tapi nalika aya kabar itu manehna nu percaya Pak. Dugi ka Abu Bakar nyebatkeun demi Allah moal mere deui ka si eta. Ibu, sae teu upami jami kitu. Maka eta teh saya ditegur ku Allah dina surat An-Nur ayat 22 wala yaqtalu min fadli minkum wasa'ati ayyuta ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu. Hei Abu Bakar, teu kenging anjeun sumpah moal masihan deui ka jami eta. Sok emut-emut kasayanganna naon? Diemut-emut Pak ku Abu Bakar teh kasayanganna naon? Padahal tos nyeri kacida diemut-emut ternyata kasayana teh hiji eta teh wargina, nu kadua jami miskin, anu katilu kasayana teh Pak anjeunna hijrah ti Mekah ka Madinah. Akhirna Abu Bakar dimaafkan kembali disantuni Pak. Kayak teh kan urang pelajaran dina Ramadan mah sing seueur memaafkan. Kadituna upami seueur tepat sing seueur
di pasihan tempat pulang khusus. Jadi aranjeunna teh lama kadinya 15 menit lah. Setengah jam paling lami ras dibukakeun dina waktos telepon. Mudah-mudahan urang oge aya mulailah sadak atuh ulang geura. Mudah-mudahan janten gentos kanggo rugi dina bulan Ramadan urang janten semangat. Awas supaya eta sauna. Upami ningali kana kebiasaan jaminan iman di zaman Nabi maka wengi salat wengi siangna saum bari maca Quran. Jadi salat wengi na teh Pak sakantenan maca Quran di zaman Nabi mah tamat gitu. Bahkan Utsman bin Affan mah maca Quran lebih tamat dina wangit salat teh ka anu urang mah siang maca Quran bari saum wengi na salat wengi bari maos Quran gitu. Maka eta mah paket mudah-mudahan kalau digawe beres eta kelas buka. Hari buka masa sahur Nabi jauh fitron. Ternyata jaminnya dianggap sae, jamin numpang saena lamun menyegerakan buka. Ternyata itu sampai mempercepat, hari mempercepat. Ma'asro sarina
Ngan urang mengikeli eta teh padahal upami ditaosnya hari ibu tos karaos kade ka mana nya kan di buku teh bobo ieu angke we bobona gitu upami jam salapan teh paling dugi ka 9:30 kan Bu kita teh cenah aya film cenah kumaha atuh ibu katinggalan film awios tapi da cenah teu nyaman asal kumaha gitu hidup teh libur versi ayeuna hiji Pak pas buku kan maaf moal biasa juara hiji nu kemah moal aya alasan urang teh nonton buru-buru hoyong beres nonton bola mah sing tertib kemah urang tarawih tos beres ka buka aya pahala Pak anu buka mah didinya sing seueur doa ternyata doa diantawisna anu dijabah Allah teh tah dina waktosan buka sahabat mau wasala tilquluku wasabata ajru insyaallah eta mah hasan anu sanesna doif kene di ako biasa nampi hanoa biasa bebas rangan-rangan ge anu hoyong hoyongina teras batos beres eta atos majeng kana Quran Bapak Ibu punten upami Bapak tos kudu target Ramadan kana Quran bade kumaha hatamnya minimal Pak targetnya kitu Bu hatam tapi tinggal di Quran apa surat Al-Baqarah hiji 85 eta teh bab saum syahrul ramadan alladzi unzila fihi Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal lajeng sakatuna namina masjid Al-Qur'an Bu program teh sanes hatam kedah nama dah hatam terus biasa ngambil kebiasaannya hatamkeun atuh Ramadan. Nanti ngali Pak target nanti lu hiji Quran kedah leres jadi hidayah. Petunjuk. Nah, leres Bapak Ibu teh sareng abdi parantos sesuai sareng petunjuk Quran. Lamun aya pikeun teh dimaafkan, lamun nyarios teh kedah lemah lembut, teras upami aya masalah uizin kana Quran, teras upami dina waktu saum urang sadaya kedah nahan ucapan. Nah, urang tos sesuai salah petunjuk kita kaca gitu. Nu kadua Pak penjelas dina petunjuk kita. Abdi teh jantan suami wanitanya jadi istri kan itu. Maka naon tugasna pamager disebatkeun ku Allah. Naon tugasna istri disebatkeun ku Allah. Eta teh namina penjelas. Petunjukna mata dika bahwa Allah menciptakan sepasang laki-laki dan perempuan. Penjelasan naon dina Quran, anu sapasang dina naon dina An-Nisa ayat 1. Upami tugasna naon dina An-Nisa 34. Terus kalau kita dipandu dugi ka dijelaskeun. Dugi ka Allah dijelaskeun kebiasaan. Bapak Ibu punten. Ibu emut teu nalika Nabi Yusuf dipanggil ku eta istri teras anu sanesna istri motong panangan emut eta emut Bu kunaon si ibu-ibu eta teh kalahkan ngajak istri nu sanes Bu tadi teh saur para ahli tafsir Pak ternyata istri mah lamun bade midamel dosa teh resep berjamaah jadi resep penyaliran Pak asa kalian we diajak si istri-istri nu eta teh sina cari bidinya tos cari bidinya teh mau parangan rat nyariosna kieu si ibu eta teh tah kamu baru melihat Yusuf sekali geus motong panangan komo abdi tiap poe kamu baru melihat tos motong kabius komo abdi tiap dinten cenah kependak tos beres eta mah kumaha nyanyi atuh abdi nuturkeun ka anjeun jadi we pas sasarengan ngagoda Nabi Yusuf tadi nama saurang jadi we sasarengan ternyata memang itu Pak eta teh saur para ahli tafsir sifat istri mah kitu midamel dosa teh resep sasarengan di kieu maksud aku ka dieu gerak aya ngobrol tapi lagi bicara sasahanya ta eta teh kalau dia nyebat kitu engke teh kalau dia sami jadi we hiji jadi lobaan gitu engke teh punten ibu teh terang eta teh dosa nah ngajakan batur ngarah aya batur itu eta teh resep bapak-bapak kumaha sami Pak pamageut mah tadi Pak si
Jadi sanes istri nu ditutupan kurangan di tapi tutup kita tundukan aya nama raja nunduk karena HP gitu kan. Ya tunggu nama anak cara beres. Ditinggalin kamu pamer resepnya Pak. Harusnya berulang. Mudah-mudahan kurang saya dikatakan Ramadan teh Quran ada dari hidayah jantan jelas terakhir jantan pembeda jantan pemisah kami api saling ngawas Quran Pak kadang jantan sementara anu sok ngawas mah kadang yuzakihi utang bersih payeuna ari yuzakihi naon latosna jamnya lamun maca Quran kadang bersih tina syirik namun api ngawas bae Pak tapi syirik wae aneh. Ari syirik kenaon cinta teuing kana harta ka keluarga sareng cinta ka Allah eta kisah syirik. Maka hati-hati upami ngaos besok Pak saur guru-guru kalau lihat Ustaz Sabik Pak ayeuna dibakeun kieu cinta ka jalmi aya batasna Pak kedah aya batasna. Cinta kana harta kedah aya batasna tapi cinta ka Allah teuing aya batasna. Tadi urang mah kalahkan cinta ka jalmi aya batasna. Aku mencintaimu seumur hidupan bohong nah sudah bohong aku kan dia sudah seumur hidup mungkin tidak ada putra jadi kabagi sudah bisa lebih bagi lagi sami kita hese Pak dan we kadil bakal benten bahkan beberapa kali dia putra urang tina 12 Nabi aku condong ka sahabat Nabi Yusuf cara Bunyamin maka Yusuf mah disebutkeun lagi tinggal Pak bulan teh ayat 12 maka Nabi Yusuf mah di bulan Ramadan. Jadi sasi teh 12 putra Nabi Yakub ayat 12 maka Ramadan teh Nabi Yusuf. Nama maksana Pak istimewa penuh perhatian semua orang perhatian karena sasi Ramadan maghrib tara-tara diantosan kan gitu kan saking perhatian gitu maka Nabi Yusuf digambarkan tangga orang mudah-mudahan Quran jadi pembeda. Contoh Pak, Nabi Yusuf tos nyontohan. Eta wargina nu 10 teh kan miceun ka sumur Pak. Sabab miceun ka sumur, teras diical dalu. Hargana bilang ka cida. Tos dipesel teh Pak lobet ka istana, ternyata digoda ku hiji istri dugi ka sobek ajukna di motor. Tos eta bapak ibu di penjara. Mungkin Nabi Yusuf jantan penguasa di Mesir anu 10 teh sumping ka Nabi Yusuf ku Nabi Yusuf dimaafkan disantuni dipasihan pan urang maduka aya 10 buk nu miceun urang pinter-pinterna pan urang sukses anu 10 sumping pada di mana bagus di penjara kulit pernah di penjara orang penjara tapi tinggal Nabi Yusuf mah ngangkuan ka urang eta dianggo ku Nabi Muhammad sami memaafkan wargi-wargina nyebatkeun aku akan memaafkan kalian sebagaimana Yusuf memaafkan saudara-saudaranya kantun abi sareng bapak ibu nyarios ka Nabi Yusuf mun aya tempat aku maafkan seperti Nabi Yusuf memaafkan. Gampil sesat, gampil bisa, pasti ada yang memaafkan. Ari-ari nanya kene, ayo, uyos nyari kene tapi memaafkan kedakna. Jadi nyarios memaafkan, nyeri kene mah keunana naon. Abi alhamdulillah teu pernah nyeri aneh. Berarti dirinya bukan manusia. Abu Bakar dia pernah nyeri Pak. Umar dia pernah sakit hatinya, Nabi Muhammad dia pernah sakit, tapi sabab ayat-ayat sami nawa atokna tah urang di pasian ayat jadi nolak gitu ya Pak. Sami nawa asoina lah gampang ngobrol eta mah ayat praktek mah ekse eta teh nolak Pak. Da cenah atuh teh manusia biasa nya ya panulangan Al-Qur'an gitu. Mudah-mudahan Ramadan terus Pak jadi ayat beten nu karangan mah susah memaafkan, urang mah da sok naon jadi gampil memaafkan. Tapi jadi keneh tenang tenang we. Asal memaafkan ka dieunan teh Pak nyuhunkeun diampuni. Jadi nu eta teh didoakeun urang mudah-mudahan dikabulkan.
maaf sadayana berarti Ramadan selepat gitu lah Pak. Jadi selepat dina Ramadan nuhunkeun hapunten dina Syawal Mubarak. Padahal antos sakumaha nabi taqabbalallahu minna antos beres. Nu terakhir nu katiluka persiapan fisik. Ieu tah sakening jalan-jalan wae atos gula tuh. Dilirik kelebet kalah kalah kanaon. Tapi itu Pak, jadi kasabat ke kolom bener di pangan wae. Atos atuh direnan. Ayo nama bagian siap-siap ngarah fisik siap. Awas, fisik teh mani sok main we jeung pesta. Pisahkeun Pak, fisik kesak. Persiapan Ramadan mah nu katilu fisik. Mudah-mudahan urang sadaya sehat. Daya teh kedah lamun maos deui cenah Bapak Ibu sadaya. Kaum ieu teh ujian kami nu bade ngaos mah. Aduh, makanya hujan kieu kami berangkat atau tidak Pak. Mudah-mudahan sadaya dipanjangkeun yuswa dugi kana Ramadan. Dina Ramadan urang sadaya makin ibadah kadituna urang sadaya dia salamet kana kategori jalmi